Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Siva Kurnia Melani tu kelas E11. Tanah Sunda karya Aib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan. Hejo paul langit nahate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang. Tanah lembok tempat gumetah, angin nyeot nyuman karang. Masing di mana anjeun nunjuk, masing iraha anjeun cumeluk. Kuring memumpang kuring rek datang, neueulkeun tarang, neueulkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring geus nyaksikeun geutih ngabayabah, getih maranehna nu mika cinta anjeun. Kuring geus nyaksikeun panon carelong tanggah, jasad nu ruksak ngalungsar na dada anjeun. Hejo pagunungan, paul lautan, taya kamarasan ngan katugenahan. Hejo pagunungan, paul lautan, taya katentraman ngan ancaman. Ngan lantaran kuring cinta, ngan lantaran kuring tresna, langit nibar lembur musnah, jalan lecek ngabulungbung ka kota. Kembang beureum buah biru, kembung wera kembang jayati. Tanah tempat kuring sideku, ngurungan mun kuring tepi kapati. Banyuwangi 1856.